Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, tadi tes di mana nya ngabling ibu-ibu? Ngabling iraha, Kang? Tadi isuk-isuk. Oh, eta Kang tas beri jam dinding jang hadiah Agustusan. Oh, geus meulina. Henteu Kang, teu jadi meulina ge. Nah, kunaon teu jadi? Ongkoh ngajual jam dinding, tapi nu dijual jamna hungkul. Ari dindingna henteu gerak. Deh. Di mana atuh jualan jam dinding jeung dindingna? Eh, kapan ngaranna ki jam dinding atuh Kang? Heeh, disebut jam dinding teh lantaran si jam teh ditempelkeun na dinding, jadi disebut jam dinding gitu. Nya dindingna mana? Nya dinding mah di imah masing-masing. Yang di kitu mah tuh disebut jam dinding. Geus we jam, kok make dinding. Tawa jam dindingna dulu masing-masing. Itu enggak mah.